geus puncengis deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta nu tara bisa dibobodo teh ya. Jarawat meuni beureum kieu pencet kitu. Ah, sieun peurih antep wae. Asa ngagokan deui. Tapi keke asa jadi nyari. Keun urang ingkeun nepi ka asakna. Jika cinta kuring nu ayeuna keur ngacambah kaluar tina kulu medana budak cahaya nu sumorot ti saca anjeun akang. Nya bener jadi panyari geuning. Panyari kana banget kuring anu cek batur mah ngalak ka indung. Saur bapak mah irung jeung halis kuring teh nyepris pisan panyambung kening sareng mama. Ari gado ngalak ka enin nini kuring naon deui nu jiga mamah tehnya. Oh nya biwir jeung buuk jiga kembar cenah kuring jeung mamah teh. Tah palebah awak mah ngalak ka bapa jigana teh malah lomah lumpang ge cekih pisan pada ngagamblay. Saur Mang Omen mah kuring teh fotokopian bapa. Ari bapa nya ti saha deui ari lain fotokopian ti bapana deui mah. Nya aki kuring cenah eta oge da kuring mah teu kantos petepang anjeunna kabujeng ngantunkeun mugia ditampi iman Islamna diasih ku Gusti Nu Maha Suci. Eueuh eta saha nu kaluar tina kalangkang beungeut kuring? Walah beuki ngalobaan amuing. Oh kahar ti ayeuna mah nya dina diri kuring teh aya mama, aya bapa, aya aki, aya enin, aya uyut, aya bao, aya karuhun. Nya aya walungan cinta nu ngembat panjang pisan ngaliwatan abad-abad kahirupan. Eta walungan teh ngocor ti Rama Adam jeung ti Ibu Hawa. Terus ka karuhun ka nini aki, ka indung bapa, terus ngamuara dina diri kuring. Nya aya cinta aranjeun dana diri kuring teh. Nya muhun insyaallah kanyaah kadeudeuk aranjeun baris dipiara ku kuring. Walungan cinta nu ngamuara di diri kuring moal dikotoran, moal digegeuleuh, mugia Gusti cing maparinan ke diri abdi. Ayeuna mah hate kuring keur meujeuhna bunga, cinta mekar dina dada bareng jeung jarawat anu melentung dina ieu pipi. Geurang ngarandakah, terus kembangan, terus buahan, eta walungan cinta anu ngamuara dina diri kuring. Keun senang ngamalir terus nepi ka anak, ka incu, ka buyut, ka bao, nepi ka turunan nu pangjauhna. Pikeun kuring bajoang sakuat tanaga saangkan eta kasucian. Walungan cinta teh nepi ka samudra rahmat Pangeran. Insyaallah ieu jarawat beuki asak akang